Ngomong-ngomong, aring ke nobar di mana orang nobar? Erek engke tenang di Pak RT nobar mah ngalah harita keneh kalau paragi cukurna lah. Duh, aing nyeri hate, aing ku si Ahmad dia pikeun kadi keroke janggot aing. Elehnya kelmola, aing nepikeun ka janggot aing di kuru geus Ahmad. Sakeun ku aing lah. Praktek deui euy kete aing malam minggu. Ting malam naon dia final ya aing. Nyekel mana aing kira-kira nanya. Argentina ada Spanyol gitu nya. Duh. Aing kayaknya nyekel naon ya. Yang balas dendam aing ka si Ahmad aing bikin ke korban pipi aing ya. Jangot aing nikel ku si Ahmad anjing makanya aing ya taruhan naon di we ke aing si Ahmad di aing aing ngomong eleh di teh euy. Ya euy si paman teh euy. Kunaon kitu diharudung wae nya moal kitu muriang mah udah kerusum euna. Paman ya konaon eta diharudum wae. Aku sarung atuh di harudum mah. Kira aku diharudum ku karung gitu. Lain paman bisi wae gering atuh. Lain eta mun asa rada judas kitu sensi jiga nu keur datang bulan mun di awewe mah. Dari hate aing teh lah nepukeun mah ku sia gara-gara kamari. Tah anjing aing. Oh, karoman anjing reng ngaran ieu teh. Udah bongan lain sing waras milih teh. Aduh aing mah. Heug lah. Panama sok ayeuna kerek milih naon deui sia ayeuna mah sok. Aduh masih aya keneh kawan nih geuningan ya. Emang rek megang naon? Ke final. Tah aing mah ayeuna mah sok kalinya nya bener mah aing mah ayeuna mah geus paragun maen ada rek nyekel Argentina aing mah ayeuna mah. Teu bisa paman tim mimiti oge Argentina mah geus non didukung ku saya mah teu bisa kitu mah nya jadi sarua atuh Argentina. Geus cenah mah urang Inggris urang Argentina paman Spanyol da paman mah juga si Yamal mun ti kajauhan mah. Papan favorit aing bener si Messi aing kumaha tuh hari kitu mah cara mah. Geus lah paman emang daripada lila-lila kalah ribut pas ya milih negara batur nama wangundi wae lah ya rek kumaha di kumaha sa teh kieu ye tah geus kumaha wasit rek pilih mana pokoknya mah lamun anu menang eta naon ngaranna teh Argentina mana teh 1000 rek angklung aing mah angklung sebab orang Sunda tah mana emang berarti 1000 sok centringkeun. Alah, bener itu angklung. Bener kan? Nah, lah urang si Yamal Spanyol lah. Ayeuna mah kieu tah. Sebab aing menang. Sok aing enak cek paribasana borak meatkeun ieu. Oh, jadi lamun eleh Argentina rek dikurun kumis. Aing eleh Argentina berarti dikurun kumis. Kamari pan aing eleh. Tah, aing kamari eleh nyekel ieu naon? Inggris. Nah, ayeuna aing nyekel Argentina, sia pokona mah naon nyekel Spanyol mah naon borahna. Tah, paman uring mah kagok mun elehnya Spanyol. Tah, ieu didugulan pokona mah ngarah jiga ieu si naon pokona mah dugul lah. Benar. Serius. Deal. Sok. Janjinya si eleh didugulan. Mun Argentina eleh kurun. Wah, siap. Sip lah. Heula geus paman aya mah geus puguhnya. Mun ada urang loba keneh keperluan ayeuna rek naon nyiar pakel naon pokona mah geus deui lah. Ngomong-ngomong aring ke nobar di mana urang nobar? Rek engke tenang di Pak RT nobar mah ngalah harita keneh kalau paragi cukurna lah. Pokona begitu eleh langsung dicukuran. Oh, ayeuna mane rek terus mana? Nyiar biasa usaha pakel. Oh, pakel. Aduh, bos pakel aja. Bari rek minta cai ngarah menang Spanyol. Benar. Ya pamannya.
Aing kok kena harek dendam ke si Ahmad aing lah. Nah dari ngaran-ngaran permainan dia mau ulah cicingeun. Si Ahmad pasti minta ubar ka ditu ka dieu. Aing sumawona. Nah, berarti ya mah kudu bener-bener aing. Nangan istilah nama obat anu mujarab sangkan aing menang. Amun mainan pikeun ka jadi digundulan ku aing. Alah, pemajikanna mau teu ngedan. Wah, mantap ku aing ya. Ya, aing semua cicingeun aing. Ayeuna aing minta ubar lah. Kawa guru kadinya biasa nama sok pada mujarab. Geus aing pokona mah lah. Puas si Ahmad ku aing mah cuman